48. Wasani jeung ari nomor kadua goslu jami'il wajhi eta ngumbah sakabeh beungeut. Wahadduhu jeung ari batasanana wajah tulan dina panjangna. Wahadduhu jeung ari batasanana wajah tulan dina panjangna ma eta perkara baina mana biti sya'rir roksi antara jadina rambut hulu, antara jajadiana rambut hulu goliban dina galibna. Wa akhirul lahyaini jeung tungtung janggot. Wahuma jeung ari lahyain al admanu eta tulang. Al admanu eta dua tulang. Al admanu eta dua tulang. Alladani anu araranu. Alladzina atau dihijikeun alladzina yanbutu anu jadi alaihima ka eta azmani naon al asnanu pirang-pirang huntu asupla anu handap. Naon al asnanu pirang-pirang huntu asupla anu handap. Yujtama'u dikumpulkeun naon muqaddamuhuma hareupna eta udman. Yujtama'u dikumpulkeun naon muqaddamahuma hareupna eta udman fiddakni dina gado. Wa muakhiruhuma jeung ari tungtungna adman fil uduni eta dina ceuli. Wahadduhu jeung ari batasan wajah ardon dina lebarna. Wahadduhu jeung ari batasana wajah ardon dina lebarna ma eta perkara bainal udunaini antara dua ceuli. Jadi nomor kedua tina farduna wudu goslul wajhi. Nah Quran kan faida qodiyatus salat fagsilu wujuhakum. Kudu ngumbah kana beungeut-beungeut aranjeun. Nah, sedangkan mana sih batasan wajah? Da bisi jalma botak. Jalma botak mah lain kana di lain beungeut di dieu teh, gitu kan. Ma baina mana biti sya'ri ro'si dina mimiti tumbuh rambut. Tumbuh rambut teh berarti naon? Karena ya rambutnya mun jeung beungeut jiga lope-lope gitu kan, tah gitu kan. Nah, eta tidinya mimiti beungeut teh tidinya. Nepi ka mana? Sampai mana batasan kepala? Wa akhirul lahyaini wa huma al admanul ladani yanbutu alaihima. Sampai dua janggot atau al admanu alladini yanbutu alaihima. Naon? Al asnanu anu tumbuh di handapna dua pirang-pirang huntu berarti ieu. Karena pikeun ilal udunani sampai dua telinga. Jadi batasan ini kalau di bedel, kamu dibedah ini ada dua tulang. Nah, tulang dia bertemu di sini. Nah, ini disebut dengan admanu fil lihyain. Jadi ada tulang antara dua. Jadi kan gadot teh aya dengan anu gadot endog bisa potong, kesuna kan gitu anu kempot. Kempot di ditai itu dua tulang sebenarnya. Jadi namun anu teu sebenarnya semua orang itu kempot. Jadi natena lain pun non beulah gitu. Kan lamun nu bareuh jeung siripot mah moal moal katempo ulah nanti gitu. Sabab tulangna katutupan ku lemak kabeh di ditai. Nah ini sampai sini. Dia harus sampai sini. Jadi wudu itu harus menyempurnakan sampai jadi kieu set cara ngumbahna sampai ke gado. Gado nah ini naon? Nya lebih bagus diluwihkeun ka dieu. Sebab naon? Lihyain sampai ke gado. Asuplanu handap. Lebarna kumaha? Lebarnya batasan wudu itu adalah ma bainal udzunain antara dua telinga. Dua telinga dari sini. Jadi secara apa? Secara keumuman, secara keseluruhan min mana biti sya'rir ro'si dari pertama tumbuh rambut sampai lihyain al adwanu
alladani yanbutu al asnan. Sampai apa? Sampai tulang yang dimana tulang itu tempat tumbuh gigi. Jadi dia berarti kan. Nah, jadi dia. Bisa dipercaya bedahnya ke sorangan. Tumbuh gigi jadi dia gitu. Nah, sampai sini. Ardona sampai ma baina udunai yang dua cilik di dia. Gitu. Wa idza kana jeung di mana-mana bukti alal wajhi luhureun beungeut naon sya'run buuk khafifun anu ipis au kathipun atawa anu kandel. Wa idza kana jeung di mana-mana bukti ala wajhi luhureun beungeut naon sya'run bulu khafifun anu ipis au kathipun atawa anu kandel wajaba tah wajib naon isolul ma'i nepikeun cai ilaihi kana eta wajah. Wajaba tah wajib naon isolul ma'i nepikeun cai ilaihi kana eta wajah. Walaupun di muka kita banyak bulu seperti naon si cantik dan si buruk rupa kan gitu, seperti mooncaking. Mooncaking itu kalau kenapa? Karena tidak lazim adanya bulu di muka. Jadi kalaupun ada khafifun au kasifun tetap wajah bagus luhu isolul ma'i wajib kalau ada jalma seperti kan ini bukan isapan jempol belaka. Musannif mengatakan seperti ini. Dulu memang dikatakan taruhlah kita katakan dulu tidak ada ketika musannif ngarang ya kitab jalma anu kandel bulu nak nepi ka beungeut-beungeut. Tapi zaman ayeuna mah ada. Ya kalau kita lihat di On The Spot itu kan ada orang-orang yang dianggap aneh. Yang sampai mukanya itu muka tempatnya mata we wungkul gitu. Kalau musa eka mah rambut mah asli warna gitu eta mah. Beungeutna eta. Lain warna rambut eta mah. Eta wajib di kenapa? Karena tidak lazim ada orang di mukanya penuh dengan bulu. Maka kulantaran tidak lazim, tidak naon, teu umum gitu jalma boga bulu dina beungeut, maka tetap rek ipis rek kandel wajaba isolul ma. Ma'al basarati saratana kulit, sampai harus nepi kana kulit. Allati tahtahu anu saluhureun atawa sahandapeun eta wajah. Wa amal lihyatur rajuli jeung anapun janggot lalaki. Wa amal lihyatur rajuli jeung anapun janggot lalaki al kasifati atau al kasifatu atap tina lihyatu anu kandel. Bagaimana kumaha gambaran kandelna bi alam yaro ku yen teu nempo bi alam yaro ku yen teu nempo saha al mukhatabu jalma dihareupeun. Saha bi alam yaro ku yen teu nempo saha al mukhatabu jalma dihareupeun basyarotaha kana kulitna eta si naon kana kulitna eta kasifah. Ya lihyain kasifah. Janggot min khilaliha tina nyelakna eta lihyain. Tina sela-selana eta lihyain. Fayakfi maka cukup naon ghuslu dhahiriha ngumbah luarna eta janggot. Naon ghuslu dhahiriha ngumbah luarna eta janggot. Kieu. Kalau ada seorang laki-laki yang janggotna tebal seperti kandel lah. Ukuran kandel kusa kira-kira lamun urang dihareupeun jalma eta teu katempo kulitna itu kan kandel. Maka hanya wajib nyela, tidak harus dikumbah kabeh. Gitu kan? Tidak kudu dikumbah kabeh. Jadi wajib naon? Fayakfi ghuslu dhahiriha bi khilaliha. Jadi hanya wajib mengumbah dohirnya saja dengan cara nyela. Jadi lamun aya janggot, hese meraktekeun ada orang ipis. Kitu kan tah. Tadi sela-sela. Tidak wajib naon? Tuh wajib dibasuh kabeh, dibanjur kieu apa dirinsoan segala. Itu wajib. Ya, hanya wajib di sela. Jadi seperti biasa kalau muka di diumbah tah caranya seperti ini. Setuduh lalaki lamun janggotna kandel tah kitukeun set disela. Nah itu walaupun tidak sampai kulit dalam itu dianggap cukup. Kenapa? Karena ya lazim lalaki janggotan. Zaman Nabi itu karandel janggotna nepi ka bisa dikeupel. Misalnya bisa budaknya bisa nangkal janggot gitu keur zaman baheula. Ya ada orang lain budak teh nangkal janggot. Ieu batasan, tapi jangan terlalu panjang oke, sebab Nabi itu membatas janggot itu sakeupel. Jadi dikeupel kalau leuwih panjang Nabi nuruh ngarapihkeun gitu.
Nah, itu kalau gambaran janggotnya tebal sampai kamu tambah jeung bewok gitu kan. Ieu bewok. Ieu janggot panjang, bewok kandel, beungeut buluan deh. Ah geus siga tenyom we mah. Geus monyet. Tah, awas. Ada bedanya tadi kan? Kalau rambutnya itu tumbuh di janggot, maka hanya wajib di sela-sela ala dohi riha, dohirna wungkul, di sela-sela. Berarti nggak cukup kieu, teu cukup naon? Teu cukup dikeupel. Wajib di sela. Walaupun tidak sampai ke kulit. Karena itu naon? Lain mata ruhsah lah, ruhsah untuk laki-laki yang berjanggut. Begitupun bewok. Bagaimana kalau muka? Tadi teh ya, kalau muka janggotan, janggotnya sabungut-bungut. Nah, itu mah lamun tumbuhna di beungeut naon? Maka wajib isolul ma'i, wajib nepikeun kana cai ilal basyarati karena kulit, wajib itu. Berbeda dengan janggot. Kenapa? Elatnya lamun janggot mah umum, biasa laki-laki berjanggot, tapi tidak ada yang biasa orang memiliki rambut di muka. Maka kulantaran teu biasa, ya bisa berbanding lah. Dari 1000 orang paling cuma satu. Bahkan mungkin dari berapa ribu orang cuma satu orang memiliki bulu di muka, yang anu kasifah, anu kan kandal, maka wajib dikumbah. Berbeda dengan janggut. Janggut mah rata-rata boga janggot. Eta lamun naon? Lamun janggot lalaki. Bi khilafil khifati, berbeda lamun ipis. Berbeda lamun janggot anu ipis. Wahya jeung ari khafifah ma eta perkara yaro anu bisa nempo saha al mukhatabu jalma dihareupeun basyarotaha kana kulitna eta naon? Kana kulitna eta khafifah. Fayajibu maka wajib naon isolul ma'i nepikeun cai li basyarotiha kana kulitna eta khafifah. Nah, naon? Lamun janggotna jiga nu urang, kan janggot kaciri teu kulitna. Kaciri walaupun panjang misalnya, panjang janggotna sakieu tapi kan 3 siki. Jangan nanti ilusi gitu. Maka tetap wajib dikumbah. Walaupun awas yang jadi definisi kan apa? Yang jadi definisi itu yang jadi patokan itu tebal atau tipis, bukan panjang atau pendek. Jadi kalau walaupun panjang nepi kana suku janggot, tapi ngan sasiki janggot teh. Teu bisa ngubah tungtungna unggul. Kumbah tungtungna dan nepi ka dieu uluna teu bisa. Tetap wajib lah kumbah iwajaba isalul ma'il lil basyarati, tetap wajib sampai kulit. Patokannya adalah batasannya kenapa disebut tipis itu kalau kita berhadapan dengan orang berjanggut kulit katingali urang katingali teu kulitna katingali, maka ini wajib sampai isolul ma'i ilal basyaroh, harus sampai nepi ka kulit. Jadi kudu dikit gitu, jangan sampai naon, jangan sampai henteu di caiten nepi kana kulit. Sabab janggot bukan bagian dari anggota wudu, yang bagian dari anggota wudu adalah kulit. Ari ieu kasup wajah teu? Kasup teu? Kasub sabab min mana biti syarrosi ila admil unuk nampi ka yahin sampai tulang, berarti nampi ka dia tak kulit sampai jadi dia. Nah kan, nah berarti sampai sini ini berarti termasuk karena anggota wudu, maka wajib dikumbah. Kalau kandel itu mah hanya wajib disela. Bi khilafil lihyati mar'atin, berbeda jeung janggot awewe wa khunsa jeung banci. Bikhilafil lihyati imra'atin, aya tukang salon misalnya, kita jong tuh kondul gitu. Bikhilafil lihyati imra'ati, berbeda jeung janggot awewe wa khunsa jeung banci. Fajibu maka wajib naon isalul ma'i nepikeun cai li basyaratihima kana kulitna eta imra'ah jeung khunsa. Fajibu maka wajib naon isalul ma'i nepikeun cai li basyaratihima ka kulitna eta imra'ah jeung khunsa. Walau kasih panjang sanajan kandel. La wala budda jeung teu meunang henteu. Wala budda jeung teu meunang henteu atau wajib we bisa panjang teuing. Wala budda jeung wajib ma'agos lil wajhi sarta ngumbahna rarai. Sarta ngumbahna rarai min gusli juz'in tina ngumbahna hiji perkara, hiji juz, hiji bagian, min gusli juz'in tina ngumbahna hiji bagian, minar roksi tina hulu.
warukbati jeung punduk, wama jeung perkara tahta dakni sahandapeun gado. Wama jeung perkara tahta dakni anu sahandapeun gado. Jadi kieu, kalau perempuan memiliki kumis atau apa namanya janggot yang tebal, itu tetap wajib dibasuh. Caranya membasuhnya apa? Cara membasuhnya sambil mengusap muka sampai ke bulu sampai ke dia toh. Maka wajib set itu wajib. Awas, wajib dikumbah. Contoh kayak di lembur maneh aya nu janggotan, jalan panjang sakieu. Barikan lo. Maka wajib. Kenapa? Sabab jarang, langka awewe anu atau banci. Banci itu janggotan. Jarang kan? Jarang banci janggotan. Yang dikerok itu. Jadi kalau perempuan ataupun banci memiliki bulu janggot yang tebal, maka itu tetap wajib dibasuh. Berbeda jeung lalaki. Kalau lalaki manaon? Sabab kenapa? Lazim lalaki berjanggut, tapi tidak lazim perempuan berjanggut. Taku lantaran naon? Tidak lazim perempuan berjanggut, tetap itu wajib dibasuh. Isolul ma'i ilal basyaroti. Wasali sujung ali nomor katilu nagosul yada ini etang ngumbah dua lengan ilal mirfaqo ini napi kadua siku. Wasali sujung ali nomor katilu nagosul yada ini etang ngumbah dua lengan ilal mirfaqo ini napi kadua siku. Fa'ilam yakun maka lamun tebukti lahu pikeun si jalma. Fa'ilam yakun maka lamun tebukti lahu pikeun si jalma naon mirfaqo ni dua siku kumaya. Jalma teu boga siku. Iyo, lo teh, sikuan. Nah kan musonib kan ngalamun ya, ngalamun gitu. Ilmu ngalau kan hari bikin. Kumaha? Kalau ada seorang yang tidak memiliki siku i'tabaro, tah i'tabaro tangarekeun ngitung si jalma qadrohuma kana ukurana mirfaqoin. Maka wajib yang kedua, yang ketiga adalah fardunya wudu itu adalah ngumbah tangan ilal mirfaqo, pakai ini sampai dua siku. Bagaimana orang yang tidak memiliki siku? Maka ukur mau pakai penggaris. Mana ukuran sabaraha 50 cm. Orang maka diukur saranya di lempeng kieu. Sikuan misalnya. Kumaha gambarannya? Gitu ya, tulangnya kabeh kieu, lumpang kieu. Digarobot gitu. Nah, itu maka wajib di ukuran ala qadroha karena ukuran mirfaqoin. Wajibu jeung wajib naon gosluma ngumbahna perkara alal yadaini luhureun dua tangan. Wajibu jeung wajib naon gosluma ngumbahna perkara alal yadaini luhureun kedua tangan min sya'rin tina bulu. Wasilatin jeung senggeh. Apal senggeh? Hah? Daging jadi. Min syi'rin tina bulu wasilatin jeung daging jadi wa usbu'in jeung ramo. Wa usbu'in jeung jari zaidatin anu tambah. Wa usbu'in jeung jari zaidatin anu tambah. Wa ado firo jeung pirang-pirang kuku. Wa ado piru jeung ari pirang-pirang kuku gitu. Wadopiru jeung ari pirang-pirang kuku wajibu maka wajib naon izalatuma ngaleungitkeunna perkara naon izalatuma ngaleungitkeunna perkara tahtaha anu sahandapeun idofar adofir handapeun kuku naon izalatuma ngaleungitkeunna perkara tahtaha handapeun kuku min waskhin tina kotoran yamna'u anu nyegah eta ma usulal ma'i kana nepi na cai ilaihi kana naon kana juga deh kana adun we kana anggota wudu atau kana kulit atau kana yadun kana leungeun. Tadi naon wajib membasuh kedua tangan sampai mirfaqoin dua siku. Ada masalah yang pertama, bagaimana kalau orang tidak memiliki siku? Maka ukur kajalma anu boga
siku. Nepi ka mana sikuna tah. Maka diukur ke urang. Yang kedua masalahnya bagaimana kalau di tangannya itu ada sesuatu anu ngahalangan karena wudu. Saya wudu seperti aya bulu, aya daging jadi 2 meter misalnya. Aya ramu teh 20, bisa 10, misalnya ya. Maka wajib dikumbah. Jadi teu kieu. Aya jalma wudu, itu ge jalma lu ramona ngan 5. Berarti urangnya dikumbah ngan 5 hijina mah teu. Teu bisa, wajib dikumbah ka kabeh. Kenapa? Tadi teh ya tetap elatnya sama, elatnya kuja jarang, tidak lazim. Orang memiliki apa? Bulu kandel dina tangan. Jadi walaupun semua tangannya berbulu itu wajib isolul ma'i alal basyarah, tetap wajib ngumbah sakabehna sampai kulit. Kenapa? Tadi teh ya tetap elatnya sama. Elatnya apa? Jarang terjadi orang memiliki bulu di tangan anu sampai kan kandel. Patokannya jangan lupa, patokan tebal itu adalah ketika orang di depannya tidak bisa melihat kulitnya, itu patokan kan kandel. Mau kalau semua orang berbulu atau ada daging jadi 2 meter. Daging jadi misalnya atau ramon aya 20, itu tetap semuanya wajib dibasuh. Warabi'u masu ba'dir ra'si, ngusap sebagian hulu. Ngusap sebagian kepala. Min dzakarin tilalaki au unsa atau awewe. Au khunsa atau banci. Au masu ba'di sya'rin atau ngusap sebagian rambut, atau ngusap sebagian rambut fi haddir ro'si dina batasan hulu. Fi haddir ro'si dina batasan hulu. Tawa ya, selanjutnya wajib ngusap sebagian dari kepala. Awas, patokannya bukan rambut tapi kepala. Kalau patokannya rambut, karunya nu botak, teu bisa wudu. Patokannya kepala, maka ngusap sebagian dari kepala. Jadi, awas, definisi kepala berarti di luar wajah tadi. Di luar wajah. Jadi kalau ada rambut panjang, ketika kita tarik rambut keluar tina haddur ro'si, maka teu sah. Contoh, rambut teh geus digolep. Geus ieu mah geus naon geus tasana seperti ini kan panjang. Tanggung mbak, ya teu sah. Kenapa? Karena ini bukan kepala. Awas, patokan kepala itu apa? Patokan kepala anu tumbuh rambut itu kepala. Jadi kalau tidak naon, kalau di pukuna, di pusatnya iya dikumbah. Contoh orang teh geus make bris. Geus make naon, geus make minyak rambut lebar rambut dikumbah di dieu. Maka ngumbah di dieu teh naon, tapi di naon di asal tempat tumbuh rambut. Nah, karena inilah kepala. Kalau di luar kepala, contoh ada rambut panjang. Ketika kalau rambut, contoh ya, rambutnya ditarik. Coba praktek Kak. Ini kan. Ini mah. Tah ya. Tah ini rambut kepala. Hah? Kepala. Awas. Kan ngusap sebagian dari kepala. Mana kepala? Kepala itu yang tidak keluar dari batasan tubuh rambut. Kalau rambutnya ini ia ditarik kan dia keluar tuh. Keluar tuh tina kepala. Hah? Mana? Kan kepala ieu. Sakieu. Mana sih hidung kabeh sih? Tah. Kalau ini panjang, kalau rambutnya ini panjang, ditarik keluar nepi kana dieu. Contoh, nah itu bukan kepala. Awas, kan yang wajib dibasuh itu sebagian dari kepala. Yang dikatakan kepala adalah yang tidak keluar dari tempat tumbuhnya rambut. Kalau iya rambut, contoh di dia ngubah di dia hade wudu misalnya kieu teu naon. Lamun wudu ka dieu teu naon, wudu kieu teu asal apa? Asal masih dalam lingkup kepala. Bagaimana kalau rambut panjang? Kalau rambut panjang, patokannya kalau rambut ditarik ke depan keluar dari haddur ro'si, keluar dari batasan kepala, maka teu sah ngumbah ujungnya. Ngumbah ujung ieu kalau panjang itu tidak sah. Kalau ini sah tuh. Sah karena ditarik ke hareup teu keluar tina hulu. Ditarik ke dia teu keluar. Patokannya kalau rambutnya panjang ditarik sampai kana mata, maka dikumbah ujungna itu tidak sah. Kenapa? Dia bukan bagian dari kepala. Jadi tenang maneh ka rambut butok pondok ieu, contoh ieu aing bagian ieu. Ono ngumbahna teh bagian wudu pas bagian ngumbah tangan, pas ieu bae mungkul nyekal cai sakit. Teu naon. Patokannya patokan rambut kalau tadi tidak keluar dari kepala.
Awas, patokannya bukan rambut. Kalau patokannya rambut, kumaha lamun jalma botak? Lamun teu bisa wudu. Ayo lamun jalma botak tetep berarti leuwih ngeunah eta mah. Leuwih ngeunah. Patokan nama patokan rambut teh. Sama ukurannya. Contoh, jalma botak anu teu bisa tumbuh di rambutna. Aya teu perbedaan antara beungeut jeung hulu? Teu kaciri batasanana, perbatasan antara kepala dan muka, maka ukur beungeut nu batur. Sakumaha ukuranna gitu kan? Itu bagian wajah berarti lamun akur jeung batur. Lamun sisana berarti kepala. Jadi kalau rambut panjang, awas, ngumbah ieu tak, ini membasuh yang ujung ini tidak sah. Kenapa? Karena ketika kita tadi keluar dari batasan kepala. Tapi kalau di tempat tumbuhnya itu tidak apa-apa. Gitu. Tapi sunnahnya nanti ada dalam sunnahnya, itu di sunnahnya dikil. Langsung ngahiji jeung telinga. Uduk set langsung ke itu sunnahna. Kalau menurut Imam madhab Maliki itu wajib. Kalau Imam Syafi'i itu Nah, jadi awas, para ulama berbeda pendapat dalam masalah batasan sabaraha bagian anu wajib diusap dina bagian dari kepala. Madhab Syafi'i yang penting walaupun sedikit sah. Contoh kieu. Kadieu. Awas. Kalau ini awas, ini mana? Ini yang wajib kita kalau mau misalnya, ieu, da ieu ieu nganana teh geus seungit nih ieu. Ieu seungit. Mana ieu? Ieu we. Tah, kalau ujung ini keluar tina kepala tuh. Kalau maka ini tidak sah. Maka bagaimana mau sah? Kumbahna ieu na. Ini kan tumbuh kepala. Ini bagian dari kepala, maka itu boleh. Gitu kan? Itu menurut mazhab Syafi'i. Kalau menurut mazhab yang lain, minimal 1 kepel. Jadi kieu jadi. Kalau Imam Maliki wajib semuanya. Wajib semuanya. Nah, wajib basuh henteu, karena kulit henteu. Karena yang diwajibkan itu bukan ngumbah kepala. Makanya bahasanya masuk, lain lu. Lain goslu, tapi masuk hanya ngusap wungkul, lain ngumbah. Itu batasan apa yang wajib kita basuh lain kita usap dalam rambut. Kepala gitu. Makanya definisinya apa? Warabi'u masu ba'dir roksi. Ngusap sebagian dari kepala. Wala tata'ayanu jeung teu ditangtukeun naon al yaddu leungeun lil masihi pikeun ngusap. Wala tata'ayanu jeung teu ditangtukeun naon al yaddu leungeun lil masihi pikeun ngusap. Bal yajuzu balik tabi juzu balik tamenang bi kharqatin ku lamak wa ghairiha jeung salianti kharqah. Bi kharqatin ku lamak, ku lap, ku lawon, kain. Wa ghairiha jeung salianti lamak. Jadi tidak harus pakai tangan. Aya ke jamaah kos gitu muridnya. Moal aya murid ini mah gambar ngalamun ngareng ngalamun. Ieu contoh jamaah teh embung gitu ngumbah buuk teh kunaon ku leungeun, maka ku lamak kade bisa kita pakai lap. Pakai tisu lah, pakai tisu boleh. Tidak harus pakai tangan. Walau gosala jeung lamun ngumbah si jalma roksahu kana hulu nas jalma kumaha. Karena yang wajib itu bukan goslun tapi mashun, ngusap. Tapi kumaha gambaran kalau ada seseorang yang ngumbah kana kepalana, kana huluna. Walau gosala jeung sanajan, jeung lamun ngumbah si jalma roksahu kana huluna si jalma jaza tah menang. Eta goslun, teu naon cenah ngumbah, dibanjur sahulu-hulu, teu naon. Walau wadoa jeung lamun nyimpen si jalma. Jeung lamun nyimpen si jalma yaddahu kana leungeunna si jalma al mablulatu anu baseuh. Walau wadoa jeung lamun nyimpen si jalma yadahu kana leungeunna si jalma al mablulatu anu baseuh walam yuharrik jeung henteu naon ngusikeun si jalma kana eta yadul mablulah kana tangan nu baseuh jaza tak cukup. Kan biasanya orang manaon? Biasanya kita kalau ngusap rambut itu kita diusik gitu kan. Nah gitu. Bagaimana kalau misalnya anculupkeun we, masukkan tangan ke dalam air lalu ditempel ke unggul tanpa menggerak-gerakan tangan, maka jaza cukup.
Tidak naon. Tidak naon itu. Yang penting apa? Tidak masalah prakteknya seperti apa, yang penting ada sebagian dari kepala anu sap, awas usap lain kumbah, usap. Mau caranya seperti ini, udah makan biasanya kayaknya. Awas loba masih banyak saya melihat orang yang wudu itu dia cuman duka sadar atau tidak sadar ketika ngubah naon, ketika ngubah ngusap kepala itu hanya bagi ujung rambut. Nah, itu tidak sah. Tadi itu ya patokannya. Komo awewe kan panjang rambutnya. Itu awas, jangan sampai wudu langsung pas bagian ngusap rambut, copot rambutnya, kumaha di ujungnya. Awas, tuh menang ya mah. Karena ini bukan kepala. Karena yang wajib itu apa? Masuk ba'di naon? Ngusap sebagian dari kepala. Kalau sudah ditarik ke luar batasan kepala, maka itu bukan termasuk kepala. Orang mah da teu purun babas terlalu diusik-usik da geus nyisir di rambut teh. Kumaha lamun ancelopkeun cai tangan kana cai asal baseuh, tempelkeun we sakieu tek tidak naon eta gitu. Tidak naon, itu ditampelkeun. Bahkan di mazhab lain itu wajib minimal satu telapak tangan minimal. Wal khamisu jeung ari nomor kalima na ghuslu rijlaini eta ngumbah dua suku ma'al ka'baini sarta na dua mata kaki mumuncangan. Ilam yakun lamun tebukti saha al mutawaddi'u jalma anu wudu. Ilam yakun lamun tebukti saha al mutawaddi'u jalma anu wudu labisan eta anu make lil khofaini kana dua sapatu. Labisan anu make lil khofaini kana dua sapatu. Fa in kana maka lamun bukti si man labasa eta make si man huma kana khofain. Fain kana maka lamun bukti si iman lah bahasa eta make si iman huma kana khofain wajib atau wajib alaihi ka si iman naon masul khofaini ngusap dua sapatu. Naon masul khofaini ngusap dua sapatu. Aw ghuslur rijlaini atawa ngumbah dua suku. Atawa ngumbah dua suku. Wajibu jeung wajib naon ghuslu ma ngumbahna perkara alaihi ma saluhurun rijlain. Wajib jeung wajib naon ghuslu ma ngumbah perkara alaihi ma saluhu diluhureun naon rijlain min sya'rin tina buuk wasilatin jeung daging jadi wa usbu'in jeung ramo zaidatin anu tambah kama seperti perkara sabako anu geus kaliwat ma fil yadaini dina masalah dua tangan. Kama eta seperti perkara sabako anu geus kaliwat ma fil yadaini dina masalah dua tangan. Awas. Wajib membasuh kaki selama kita tidak pakai sepatu. Kalau kita pakai sepatu maka boleh hukumnya kita ngusap sepatu. Bagaimana syarat sepatunya? Kayak aya penjelasan. Jadi intinya sepatu itu satu yang sulit dibuka, kedua dari bahan kulit. Anu kira-kira henteu nyerep naon sepatu karena kulit. Maka syaratnya kalau kita mau seperti itu maka sebelum pakai sepatu kita berwudu. Nanti ketika kita batal kita wudu cukup ngusap luhur sepatu. Itu cukup. Ya. Di luhur jadi pakai sepatu, wudu biasa tangan terus langsung ngusap sepatu seperti ini. Maka langsung we salat pakai sepatu. Ulah dibuka, lamun dibuka mah tuh jadi naon? Jadi gugur naon? Rukhsah ngusap sepatu. Jadi kudu ngumbah karena dua suku. Jadi kalau kita pakai sepatu yang susah dilepas, contoh TNI atau Polri, kepolisian, dia lagi bertugas di hutan, dia berwudu. Tapi syaratnya sebelum pakai sepatu harus punya wudu. Wudu lah pakai sepatu, habis pakai sepatu dia batal, boleh. Ketika wudu bagian ngumbah suku, nah ganti ke ngusap dua sepatu. Maka sholatlah pakai sepatu. Wajib sholat pakai sepatu. Gak bisa gini. Ari wudu na urang sepatu na dibasuh, diusap. Tapi ketika rek sholat dibuka. Maka kalau sepatu sudah dibuka, gugur masul khofen. Non masul khofen teh? Ngusap sepatu. Gugur. Kenapa? Karena pangna diusap sepatu teh naon. Karena teu bisa dibuka. Atau hese dibuka. Ari rek sholat dibuka. Atau berarti gugur naona masul khofen. Itu maka usap sepatu. Langsung sholat pakai sepatu. Cenah handapna najis dihampura. Awas. Kamakola Utsman bin Affan, kata Utsman bin Affan, kalau saja Islam itu logika, maka yakin Nabi mengajarkan kita untuk ngumbah sepatu bagian
Dapna. Tapi wallahi kata Utsman, Rasul hanya menyuruh para sahabat ngusap sepatu bagian luhur. Berarti kan najis aya dihandap. Berarti rusak eta mah. Salat najis sepatu nu handap teu naon. Karena hanya diusap bagian atasnya. Tuh. Jadi syarat apa? Syarat ngumbah suku sampai ka'bain, sampai memuncang itu hanya untuk orang yang tidak pakai sepatu. Kalau pakai sepatu cukup dengan masul khofain. Wasadisu nomor kagenepna atartibu eta tartib fil wudu dina wudu. Alama netepan kana perkara ae alal wajhi tegasna kana wajah. Ae alal wajhi tegasna kana wajah alladzi dzakarna anu geus nyaritakeun kami hu kana ladi. Alladzi dzakarna anu geus nyaritakeun kami hu kana ladi fi addil furudi dina hitungan pirang-pirang fardu. Fi addil wudu'i dina fi addil furudi dina bilangan pirang-pirang fardu. Falau nasya maka lamun poho si jalma falau nasya maka lamun poho si jalma atartiba kana tartib. Falau nasya maka lamun poho si jalma atartiba kana tartib lam yakfi tah teu cukup. Lam yakfi tah teu cukup wudu. Lam yakfi tah teu cukup wudu. Walau gosala jeung lamun ngumbah si jalma walau gosala jeung lamun ngumbah si jalma arba'ata a'dha'ihi kana opat anggotana si jalma arba'ata a'dha'ihi kana opat anggotana si jalma daf'atan wahidatan kalawan sakaligus daf'atan kalawan sakaligus wahidatan anu sakali daf'atan kalawan sakaligus wahidatan anu sakali biiznihi ku idzinna si jalma. Maksud jalma ti lamun wudu mutawaddi. Biiznihi ku idzinna eta jalma irtafa'a tah narima leungit. Irtafa'a tah narima leungit. Naon hadas wajhihi hadas beungeutna si jalma pakcrot wungkul. Irtafa'a tah narima leungit naon hadasu wajhuhu naon hadasu wajhihi hadas beungeutna si jalma fakot unggul. Ya. Nomor selanjutnya adalah nomor ke-6 terakhir yang termasuk fardunya wudu itu adalah tartib. Apa tartib? Auduan ala udwin. Ngaheulakeun nu kudu di anggota nu kudu diheulakeun manderikeun nu kudu dipanderikeun itu namanya tartib. Maka teu sah lamun wudu suku heula. Angke beungeut mah da nyaa make up can nyerep make upna. Ngadaguan nyerep teh 2 menit deui. Jadi wudu suku heula, maka teu meunang tah. Maka wajib tartib. Bagaimana kalau ada gambaran orang sakit berwudunya sakaligus ku ahli warisna? Teh naon? Sakaliguskeun daf'atan wahidatan, sakaliguskeun opatan ngawuduan jalma nu gering. Contoh ngawuduan jalma gering. Maka dikumbah sakaligus nya beungeut bareng jeung leungeun, bareng jeung sebagian dari kepala, bareng jeung naon? Suku. Maka yang dihitung irtafa'a hadasul wajhi pakot. Maka anu nalima naon? Narima leungit, yang hilang hadasnya hanya apa? Wajah. Jadi kalau ada orang berwudu sekaligus beungeutna, leungeunna, huluna jeung sukuna, maka yang dihitung baru satu anggota yang disumbahnya itu beungeut wungkul. Yang lainnya belum berarti. Jadi tartib itu apa? Tartib itu harus ada impisolna, ittisol. Apa ittisol? Tuluy-tuluy tapi paan tel ulah kieu. Abi ya tartib. Kamari abi beungeut na leungeunna. Lain tartib itu mah. Tartib naon kudu pasusul-susul tasalsul tapi anu make naon? Atapna atap naon? Ao gitu nya. Atapna make fa ittisol. Wajah tuluy, leungeun tuluy, ba'dur ra'si tuluy, suku. Itu kudu naon? Ulah dipisah-pisah. Kumaha batasanana? Awas. Batasan lilana tartib itu sampai anggota wudu kering. Contoh si Akbar wudu di non handap karek ge beungeut wungkul cai saat tuluykeun ka galon. Wudu di galon. Nah, apa batasannya? Sahnya kalau lari dari bawah sampai ke depan itu kering maka tidak sah nuluykeun, maka wajib dibalikan deui.
Tapi kalau misalnya di bawah baru muka, terus ke depan, cuci tangan dengan ukuran wajahnya masih basah, maka boleh nuluykeun. Keur ngumbah leungeun saat maet mati lampu. Neangan deh cai nepi ka masih dihareup. Batasannya apa tadi? Kalau tangannya masih basah, awas. Kumaha lamun beungeut nah awas. Kieu. Nyaho kumanya ulama ngalamun gitunya. Nepi ka kitu nah gitunya. Yang jadi ukuran adalah basah dan keringnya anggota yang sebelum kita basuh. Arti tidak? Jadi kalau misalnya si Akbar wudhu banget di handap, tangannya di depan, maka di depan itu yang jadi patokan, boleh melanjutkan nyuci tangan kalau memuka masih basah. Lalu dituluikeun ka masih dahareup. Batasan di depan boleh nuluykeun kana ba'dur rosi kalau tangan masih basah. Kalau muka kering tenanaon, sebab itu mah teu tartib, lain bagian dari tartib. Diharap eueuh deui cai tuluykeun ke pampangan. Contoh ieu gambaran mau ke motor kan seak, tapi garing mun make motornya. Gambaran contoh gambaran mau apa itu bentuknya boleh nuluykeun wudu walaupun waktu anu lila dari anggota ke anggota, asalkan anggota yang sebelumnya masih dalam keadaan basah. Lamun geus kering maka lamun geus garing, kalau sudah kering maka wajib ngamimitian deui eta mah. Nah, jadi gitu. Kalau falau gosala a'da'ahu daf'atan wahidatan bi idzni irtafa hada suwajihi faqat. Kalau ada orang yang berwudu sekaligus contoh, nawaitu wudu ali rafil asgari parulai ta'ala. Bujubar kana naon? Kana balong. Sah teu wuduna? Hah? Sah, tapi beungeutna unggul. Arti? Sanajan kira-kira lamun ngajebur, kalau kita ngajebur kana balong, mana nu mimiti ka kumbah? Lamun kieu berarti tangan. Lamun hulu berarti lamun ngajeleng na ku suku berarti suku. Lamun urang teulem tetap yang dihitung cuman satu yaitu wajah. Kenapa? Wajah itu anggota pertama yang wajib Bah, jadi lamun urang hayang naon, lamun urang hayang contoh kita bikin sensasi wudu tapi dengan cara ngajeleng ka balong. Jeleng sakali beungeut tah naik deui, jeleng dua kali leungeun tah naik deui, jeleng 3 kali buuk tah. Jeleng capek atuh geus wudu dan sena tuh. Ya lamun. Jadi lamun aya naon, walaupun nanti ada rusuh dalam kitab Kifayatul Ahyar itu ada yang berpendapat kalau kita niat wudu jelung ka balong maka sempur. Nah, karena ada beberapa ulama yang berpendapat tartib itu tidak wajib. Yang penting semua bah, semua kena anggota. Maka lamun urang nyokot mah ada urang keur ngaji bajuri. Cek bajuri mah wajib tartib. Cenah rek make anu naon? Make anu teu wajib tartib. Ke eta mah ada cara ngajina ge acan eta mah. Teu meunang. Dina kitab Ahyar ke aya. Dina Ahyar mah aya yang berpendapat boleh kita berwudu walaupun tidak tartib. Contohnya gambaran ketika kita hancur buka balong. Gujubar kita niat wudu, maka ada yang mengatakan sah langsung ka kumbah ka kabeh. Tapi kalau dalam sapina, bajuri, ria dan lain yang anu handap lah, tentunya itu tetap wajib tartib dengan gambaran uduan ala udwin. Jadi kalau kita ngajeleng ka balong, niat wudu maka yang ka kumbah nganaon unggul. Beungeut naik deui, gajeleng deui ka kumbah leungeun unggul. Naik deui ngajeleng deui ka kumbah ba'dur rosi unggul. Naik deui ngajeleng deui maka kedua suku. Maka kalau kita berenang niat wudu harus 4 kali ngajeleng karek sampurna wudu. Nah, ini teu bisa naon, teu bisa sakali ku. Walaupun yang pertama ka ngumbah leungeun. Kan orang lamun renang kan leungeun lah misalnya. Maka yang pertama yang kabasuh apa? Tangan tetap tidak dihitung karena tidak tartib. Maka beungeut anu mimiti dihitung. Nah, kumaha lamun urang hayang wudu dina jero cai? Kumaha ngalamun we? Jero laut hayang wudu. Kumaha tah carana? Niatan ieu sisiuk, awas. Kudu nganiatan leungeun sisiuk. Kira-kira lamun urang teuleum dina cai sadada sakieu atawa sacangkeng, mana anggota tubuh yang sudah kebasuh? Anggota wudu? Kaki. Maka kaki jangan dihitung dulu. Maka niatan ieu make sisiuk, sanajan urang dina jero naon? Di jero di jero laut atau di jero cai. Urang teuleum kieu hayang wudu, maka wuduna kieu tetap sanajan ieu baseuh awas. Kira-kira teu digosok-gosok geus baseuh kan? Baseuh da urang di jero cai, tapi tetap wajib. Kenapa? Untuk menjaga
ketertiban. Jadi ngumbah kieu nawe doa ka dieu terus leungeun api-api we jika nu ngabasukeun cai lawan cai unggul. Kenapa? Menjaga unsur tertib. Lalu ka dieu, lalu ka. Jadi ulah kena-kena ki aing geus di jero cai ieu nih atuh duwe geus teu meunang. Karena tidak ada tetap harus apa? Untuk menjaga ketertiban maka usapkeun beungeutna sanajan dina jero cai. Itulah tertib. Ulah waka make nu teu tertib sabab di dieu diwajibkeun tertib. Artos wa sunanuhu wallahu. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta asyhadu an la ilaha illa anta